Di wayah kieu can datang ieu teh. Kumaha carana ieu nya pamajikan sampai tengah datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing di bae. Eh, tos sing di bae. Wayah kieu kakarek balik ieu teh jam sabaraha ieu teh? Masih teu inget kabalik ka pamajikan ka anak. Tos makan atuh ulah ngambek. Lain masalahna ulah ngambek. Eh sia teu inget itu boga pamajikan jeung anak di imah teh. Teh mah tong ngambek. Jadi masalah teh kieu. Puguh tas reunian nu teh makan. Lomba saha nu meunang eta nu bayar. Make reunian deui teu bebeja ka pamajikan. Emangna lomba naon kitu? Meuni teu bebeja deui. Karek balik wayah kieu. Puguh lombana teh nunjukkeun pamajikan. Foto pamajikan saha nu panggeulisna. Anu panggeulisna teh nya mama, nya meunang. Terus bapak mana? Tuh, nya mah. Jadi bapak meunang. Jadi bapak nu mayaran? Nya heeh. Jadi urang membayaran, da mama meunang panggeulisna tuh. Terus aya duit jeung balanja ka mana keun, Pak? Jadi pake traktir atuh eueuh beak. Tos teu naon, Pak? Ieu digantian ku mama. 100. Atur nuhun mama nu panggeulisna.